Kenake patepang sono iming-iming. Patepang sono iming-iming. Yeah.
ngolot aja bergerak sirna teh Sekarang itu tahun 2024. Banyak sekali lagu-lagu yang memang dilahirkan atau disebut modern. Memang sedang booming. Banyak lagu yang sedang booming, tapi Kang Udel kakak milih lagu baheula, lagu Tepang Son. Oh, anu trending. Naon sih? Lagu ini. Cinta siapa? Kamana tuh teh? Panena teh keur booming. Lagu ayeuna ini. Daya nagare rek nanya ye. Ye dengeng kumpula. Heuh, memang eta teh lagu keur booming. Ngan patepang soro mah leuwih ngeuna ngeun. Leuwih ngeuna iming-iming demi Allah subhanahu. Tanya we. Gem milih mana? Ngeuna ge patepang sono iming-iming. Patepang sono iming-iming. Sok saraja lagu baheula tapi teu kana rasa. Kudu milu kana zaman. Nginung ka waktu mi bapa ka zaman. Ah eta modern atuh bos. Jadi maneh teh rek minta lagu imi-imi. Heeh. Sok atuh bae imi-imi. Kan alusna mah maneh ulah ngeureundeun hancapat ku. Patapan sono teh geunaheun ta teh. Keun wae kumahareng. Padahal mah kumahareng. Sok tira naon? Ibu Sinen. Hayang lagu iming-iming malawi tiasa. Lamun teu tiasa awas lu. Oke. Lagu iming-iming. 1 2 3 musik.